Halo, assalamualaikum guys. Urang ngaprak ka palih dieu nya. Urang ningali gunung mangpang meungpeung nuju di daerah Bongas Gerbitung. Nuhun tuh. Sawahna macam-macam. Ada yang itu masih benih, udah gede. Ada yang panen, udah. Tuh. Tah ieu panginten Gunung Bongas teh. Tuh. Seueur bagong cenah kamari teh aya bagong tarurun ka darieu di Baroro. Tuh. Yuk ah. Ayeuna mah urang menuju wartosna aya ieu cenah teh Batu Ageng, urang ningali. Urang ameng. Tuh guys, urang ngaprak ka palih dieu, urang ka Batu Ageng cenah. Tuh, tos nyampe guys. Tuh, ke Batu Ageng. Tuh. Oh, ada orang tuh. Hai, ah, urang taroskeun. Manawian aya sejarahna gitu. Tuh, guys. Nih. Assalamualaikum, numpang lewat. Tuh, guys. Tuh, ini ageng pisan. Aduh, ieu teh. Jiga ieu, jiga digedeh ieu mah. Jiga batu karaton. Tuh ada orang. Orang taros ah. Ibu nuju naon? Ah, nuju ieu we, ieu ngadaweung. Bade ka mana tuh, Neng? Nah teh ieu teh batu ieu teh aya sejarahna tah, sejarahna teh naon? Oh, di dieu teh. Nuhun. Ieu teh kawit nama leuit. Di dieu Oh, teh. Anu disebat leuit teh ieu pangintennya. Muhun, di dieu teh upami teh usum panen teh sok sararae di dieu teh penghasilanana alhamdulillah. Oh, pantesan atunya di dieu mah tuh can sararae cenah guys tuh. Ah, tadi dieu Pantesan. linggih heula. Ngan teu aya cai da geuning. Teu naheur cai di dieu teh. Muhun lah cai mah wios ditalar we, Bu. Oh, ieu teh batu leuitnya sejarahna teh. Nya kapungkurna ieu teh. Teras kumaha salajengna cenah? Ieu teh upami ieu mah mi waktosna panen alhamdulillah maruceki barareuneur ieu teh parena teh. Osok rurujakan cenah biasa. Ah, ari nu ieu mah kantenan we. Rurujakan sagala kopi pahit, kopi amis, Oh. tahu, rujak asem, roti sagala aya gitu di dieu. Oh. Di emam we cenah nya kunu ieu na. Nya. Kunu ngadoana. Panginten di emam. Kan linggih di dieu. Nuhun, mangga mangga mangga. Geuning tah ieu mah kapalih ditu na teh aya nah ieu di benteng-benteng ku ieu nya. Ku ieu pararageuh galengna. Ku ieu aya sejarahna oge deui. Aya pan ngarah parageuh bentengna galeng teh. Oh, aya kapalih ditu mah geuning tuh lowong. Kapalih ditu ada itu mah pan nuju ieu tuh. Nuju barareukah nu koneng parena. Tah candi raras-raras. Oh gitu. Ibu teh sendiri nuju naon atuh di dieu teh nangkring wae sendiri ah. Ah, nyata cari jodoh di dieu teh. Aduh, cari jodoh mah sanes di dieu, Bu. Diparengkeun aya nu ngalangkung ya di dieu ya. Paling ge kalong di dieu mah, Bu. Nu ngalangkungna oge. Aya ning teu nu ngarit naonanda.